Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa ala umuri nawadid. Ashadu an la ilaha illallah wa ala malikul haqqul mubin. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wadil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin amma ba'du. Ibadallahu usikum wa nafsi taqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila dratina bil mustafa sayyidina Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram lahum wal fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzin an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila drati ihwanihi minal mursalin wal ulil wasadu salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulam amilin wal musan malasin li jami'il malaikatil muqarrabin sunan sunan pada jalan pada sirahum wa nafnum al-fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alaikubur jamaah muslim muslimat wal mu'minat habaina ummahatina wasdatina wajadatina wali amamina wa amatina wali ikhwan ikhwatina wa masyaihina wa bukuhina ulamaina wasatidatina wali munhaqun alaina gufadhum ala fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya simaqasidina wa li salamatina wa li qadhajatina wa li subut imanina walisihati wasmarodona al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La majuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Minallahi narjul gufran. Ya Rabbana ya
karim. Ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'min. Amin ya Allah Rabbal alamin. Para wargi paripalpan ahli pangwasan sadayana langguri payunurang sareng mulang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang waktos ayeuna sonten ayeuna urang tiasa dikeresakeun ku Subhanahu wa taala tiasa kampareung di majlis harga urang ngalaksanakeun ngajanten kewajiban urang buktasna talabul ilmi anu mudah-mudahan riungan urang kulo sayeuna disareng longsorna rahmat ridho kangge magfirah ta Allah Subhanahu wa taala. Salat miwas salam mudah-mudahan terasa meras sumlebakeun ka panjenengan sadayana habibana wa nabiyana Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge kagungan para sahabat tabi'in tabi'ata oge umat mantenna atas temah kanjeuna mudeng ka panjenengan sadayana dan kulumat kumanten. Salajengna satehasan urang ngalajengkeun pandaresan urang sing-sing urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nurupin wajanten pamaksadan urang sadayana, bapa pamaksadan dunyawiyah, panghurawiyah, maksadan pribadi, pamaksadan kulawargi, para putra putri urang sadayana, maksadan ka masyarakatan. Mudah-mudahan kapan kagampilan kalan cangkos bahwa ta'ala kanggo pijalanana pisyaratana mudah-mudahan naon pimaksa urang sadayana enggal didugikeun ku Subhanahu wa taala kalayan aya dina demanten warga urang anu karesan pasia musibah teu damang ku Subhanahu wa taala bahwa teu damang dohir teu damang batin bahwa sepuh bahwa anomna isma magatna anu cakat oge natabehna musibah teu damangna paparin kagampila paparin kasabaran katawakalan katabahan ku Subhanahu wa taala ke mudah-mudahan enggal disekeun sakuma biasa bihari ku Subhanahu wa taala. Para putra putri puturang anu tabelmi di matala bena bonu sakola di pasantren di mestali magenu kuliahna mudah sabatolabna paparin kagampilan paparin kalancaran kesehatan kacerdasan ku Allah Subhanahu wa taala paparin ilmu seueur kalayan manfaat oge maslahatna manfaat ka pribadina manfaat ka kulawargina ka tatanggina sinara manfaat ka muslim-muslimat sadayana. Mudah-mudahan munajanten bakal kana jana tiasa najan misolih janten jami solih soliha bakal kuantiasa ngarika bagjaan dunya akhiratna. Urang para wargi sami-sami urang nuju kasabetiar bawa pribadi urang bawa corage urang para putra urang mantu urang di mekasabna kon mekasabna bawa anuju dagang anuju tani anuju buru anuju anak bapa padamalna anu di lembur di panyabaan mulai sebat kasabna kapan kagampilan paparin kalancaran kesehatan hukum wa ta'ala paparin kita nusir halal gini kabarokahan orang tiasa ngalaksanakan tasyakuran. Atuh wari-wari orang ibu muslima nukarasan saya nuju kekandungan sayana bawa para putra orang bawa mantu orang nucakak tabihna usan wae parnuas terdaftar dia marandung aya ibu Yuli, ibu Ika, ibu Anis, ibu Yunita, ibu Pipit, ibu Yanti, ibu Siti Aisyah, ibu Sofa, ibu Mira, ibu Kori oge nu sanes-sanesna mudah sempat ngandungna salamina aya dina diraksa ku Allah Subhanahu wa taala anu geus dikandungna dipasian kasehatan sareng ngandung ibu kandungna oge geus ngahirkeun mudah-mudahan bapa ning kagampilan kalan kasalamatan salamat ibuna oge sapengurang kalihna. Oke, mereka menjalankan jami anu soli solihah anu tiasa ibadah kepada Allah Ta'ala tiasa kumat kepada ibu ramana jantan jami empat kaum muslim muslimat sadayan sarajengna kanggo ayana karun pas muka rahmatullah ngantun kena sadayana buat ibu nasa dayana sepuh-sepuh orang bari-bari orang tatani orang godog orang buat utamina panulas ngawakam dia tanah dia ngomasidna
Mudah-mudahan aranjeunna aya di alam barajah Allah Subhanahu wa taala ditampik ibadah hadapun terus berdosana beras temeras kaing rahmat ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniat wa ala fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan doa-doa apa ngabul Allah Subhanahu wa taala. Salajengna parasan wasami-sami urang ngalajengkeun pangdarasan eta urang atas dina kitab sule. Ngalajengkeun darasan saatos kami dina bab ayeuna janajah urang ngadampal kana pasal ngasalajengna. Bismillahirrahmanirrahim paslun ariyaji pasal. Watajibu sarang wajib naon ajakatu jakat pil ibili dina ibil onta wal bakori sarang bakor sapi wal gonami sarang gonam doma atau emai wal samari sarang samar korma wal jabi bisarang jabib anggur wa'an wazuru'i sarang zuru parek juru al-muqtatati anu dialap kakuatan al-muqtatati anu dialap kakuatan halatal ikhtiar na waktu ayena ikhtiar pilih-pilih wadahabi sarang mas wapidoti sarang perak na perak wal ma'dani sarang ayena ma'dan barang tambang warikazi sarang rikaz barang timuan atau barang atau karun barang barang pen wa amwa warikaz minhuma tina itu dahab sarang pidoh minhuma tina itu dahab sarang pidoh wa amwali tijarati sarang ayena pirang-pirang harta tijaroh harta dagangan Bismillahirrahmanirrahim paslun ya pasal teh pizakati bade ngajelaskeun dina perkawis zakat itu pasal teh bade ngajelaskeun dina perkawis ayeuna zakat anu dicarioskeun ya pasal zakat teh sabada beres itu tina pasal-pasal ngajelaskeun bab salat gitu. Nenten satos musonib ngajelaskeun dina bab salat gitu. Salajengna ngadampal ngajelaskeun bab zakat. Ternyata karena iktidaan biqoli ta'ala itu karena turut nuturkeun iktida teh karena doaan Allah Ta'ala na Al-Qur'an waqimus sholata wa atuz zakata gitu di mana Allah nyarioskeun eta zakat teh satos salat
waqimus sholat sareng sok adegen karanjen as-sholat sholat watu zakat sareng kudu ngaluarkeun anjeun kana zakat nyanten ayeuna nyarioskeunana Allah gitu kana zakat teh satos sholat gitu maka ta'ik tidak kadinya di turut kadinya musonib satos tipayun netelakeun bab sholat pasal sholat rukun sholat ikwetanon bab susuci itu kan bab sholat pasal sholat teras wen kana zakat gitu eta teh iktida nuturkeun atau turut kana dawuhan Allah Ta'ala dina Al-Qur'an Allah ngadawuh aqimus sholat wa atuz zakat. Oke, dawuhan Kanjeng Rasul sami dawuhan Kanjeng Rasul gen kitu. Wa iqamus sholat wa itauz zakat. Ngadegkeun kana sholat ngaluarkeun zakat kitu. Ari zakat teh paneta teh mangrupikeun ayeuna anna wa alam anatarkaha wa manaha mustaikiha minal kabair atur uninga naringantunkeun zakat oge nyegana zakat ayeuna ka mustahikna eta teh minal kabair ti sebagian ayeuna dosa anu ageung gitu. Jadi nalika jalmi ngantunkeun zakat atanapi nyegah na eta zakat ka mustahikna nyaretos teu dipasikeun ka hakna ka mustahikna dipasikeun ngan sanes ka mustahikna eta teh dosa ageung pan aya zakat mah kedanaan aya khususnya anu nampi na aya mustahikna kitu benten sareng naon sedekah anu sunat kitu tiasa naon agen ka ana urang sedekah ka naon ka agenia kana ari naon mah ari zakat mata kada ka mustahik nu sabari teh anu 8 teh tak kada kadinya tapi anu aya di urang fakir miskin nah. Da kadinya teu kenging ayeuna salah masihkeun zakat mah kitu da aya khusus anu ayeuna mustahikna aya zakat mah benten sareng sedekah sunat tiasa sanes ayeuna kapakin teu kapakin miskin sedekah teh kanu beunghar ah bisa bae eta sedekah sunat mah tiasa bae da eta mah sedekah sunat kitu ari sedekah wajib mah zakat eta mah kedah ka mustahikna tanalika jalmi ngantunkeun tina zakat teu zakat sama sakali atawa nyegah tina naon masihkeun zakat mustahikna eta teh saperna dan tawis ayeuna kabair eta dosa gede itu. Nah atuh zakat teh eta ceuk lugot mah at-tathir yeuh ngabersihkeun kitu. Ngabersihkeun harta ngabersihkeun ayeuna diri urang kitu nu muzakina itu hartana bersih oge diri nagen bersih magaduh dosa mari kia upami non ayenda harta tasan dikaluarkeun zakatna itu nya berarti eta teh campur sinarang aya hak anu sanes itu jadi kalcanak non kotor amina kia urang gaduh non pamila anu biasa di urang non zakati non ayeuna na juru nya tatani lah pamitah manon kakengan non enak tos sakon dan tak berarti ayah kena dikeluarkan sakumah sakintal enak sandi keluarkan berarti masih kotor eta pare teh eta kotor magi non campur sinarang hak nubatur itu kotor peras bersih teh nya ayeuna dikaluarkeun anu nona 100 kilo nak dikaluarkeun jadi bersih lan nya anu hal tina eta teh ya aneh teh kana eta kalamun aya teh dikaluarkeun berarti nu saton teh jantan naon kakotoran jantan haram sadayana magi naon kacampuran ku hak matur gitu tadi ngabersihkeun bareng ngabersihkeun mujaki mal boga dosa
Paminon geus kaurkeun zakatna. Lamun can kaurkeun zakatna mah mujaki jalmina gaduh dosa nya. Hartana gen kotor magi pacampur sinarang ayeuna naon ayeuna hak batur kitu. Eta secara lugat tathir ngabersihkeun. Ari cek sarama nyaeta ismu lima yakhruju min amali au badanin al wajib masusin itu. Date hiji ngaran pikeun perkara sok dikaluarkeun tina harta itu. Ngaran anu hiji kanggo hiji perkara anu sok dikaluarkeun boh tina harta boh badan nyaeta zakat fitrah badan mah nya. Zakat naon? Zakat ayeuna tijaroh pan zakat harta. Zakat ayeuna nangke gonam, zakat ayeuna bakor sapi, zakat ayeuna ibil onta, zakat ayeuna perak emas, perak pan harta gitu. Oke, zakat badan, zakat fitrah, zakat badan mah itu. Zakat fitrah itu. Kalawan perjanu tangtu, jalan usi tangtoskeun, janten harta nari tangtoskeun nu kada zakatan teh nya. Pasina ingon-ingon. Tangtos nyata non ibil bakor gonam kan hari masalah etam bangsa non hayam ente kan ditangtukkan ibil onta bakor sapi dan gonam emas perak kan tangtu oke non ayana mustaik nagen tangtu mustaik nagen tersembarangan mahsus ditangsuskan ditangtoskan anu narempina gen gitu. Nah, eta naon zakat secara ayeuna sara oge zakat teh kalebetkeun rukun Islamnya. Rukun Islam zakat teh pan syahadat, salat, zakat rukun Islam itu. Cur Kanjeng Rasul man attallahu malan walam yuaddi zakatahu. Sing sajalma anu pasihan eta jalma ku Allah malan kana harta palam yuadi zakat tahu teu ngaluarkeun jalma teh kana zakatna sing sajalma anu naon ku Allah dipasihan harta tapi teu dikaluarkeun zakatna ida kana yaumul kiamati supihat lau sopaiha minan nar maka bakal diamparkeun pikeun rajal mate amparan tina neraka. Bumi alaiha min pinari jahanam rasnaan dipanasan eta amparan teh ku seuneu jahanam. Patariku biha tilkal amal maka naon duruk eta harta teh ngaduruk kana naon eta jabatuk kana tarangna eta si jalma kana dua gigir najal mah kana tong najal mah jadi nalika aina naon jalmi dipasian ku Allah harta teras tos naon aina dugi kana nisobna geut dikawarkeun zakatna maka bakal diamparkeun amparan tina seuneu neraka teras diduruk eta hartana ngaduruk kana naon tarangna ngaduruk kana dua gigirna kana tonggongna itu teras wae gitu. Paminon ayeuna dilakeun ayeuna zakatna itu. Ta para sadayana dina ayeuna naon wa malam yuzaki lam yakbulullahu shalau shalatan wala hazan atta yurjiha sing sajalma anu naon teu zakat maka moal nampi sa Allah Allah kaeta jalma salatan kana salatna wala hazan ma nampi kana hazina hatta yurja sehingga ngaluarkeun jalma kana eta zakatna liana muratibatun bi ba'din itu di dina kitabna sahih aya jinan terangan singsa jami anu teu zakat maka Allah ma nampi salatna ma ditampi hajina ma ditampi sehingga eta jami ngaluarkeun zakatna margi eta naon zakat teh ngait kitu sinarang nu sanesna
sinarang salat, sinarang haji, naon ayeuna hubungan gitu. Di lamun ayeuna pami naon salat mah dilaksanakeun, haji mah naon dilaksanakeun, palbah zakat teu dilaksanakeun. Moal mah ditarima salat nagen, moal ditarima haji nagen gitu. Lagi naon eta teh aya kaitanana eta. Dasar logen aqimus salat wa atuz zakat. Allah dina Al-Qur'an aya sabaraha ayat Al-Qur'an anu naon ayeuna dikaitkeun. Geningan aya aya ayeuna tilu ayat. Aqimus salat wa atuz zakat itu. Jadi Allah nu aya ayat diturunkeun bari naon disarangan ku tilu nu sanesna sehingga moal ditampi nu hiji upami teu dilaksanakeun nu sanesna itu. Hiji aqimus salat wa atuz zakat. Upami jaminan ngadegkeun salat teu ngaluarkeun zakat mari tampi zakat na salatna. Itu. Pamitos ayeuna nisab zakatna. Zakat mah zakat, teu salat sami mari tarima zakatna geun. Bagi naon? Aqimus salat wa atuz zakat. Jadi duana keur laksanakeun kanggo nu geus naon mampu nuskeun nisab zakat mah. Di madi tarima salatna upami ayeuna eta jamitos waktosna nisab zakat teu dikawin zakatna. Mari tampi sehingga eta zakat dikaluarkeun. Teras aya atiullah wa atiur rasul. Tat aranjeun ka Allah, tat aranjeun ka Rasul. Nartos upami naon ayeuna tat ka Allah, teu tat ka Rasul, mari tampi itu. Atawa taat ka Allah, taat ka Rasul, teu taat ka Allah sami. Ikadaduanan urang rek taat ka Allah wen hungkul, ai ka Rasul teu turut kitu. Moal mah ditampi. Di kedaduan taat ka Allah, taat ka Rasul kitu. Tas anis gurli wali-wali daik. Syukuran anjeun ka kuring ka kami sareng Allah sareng ka ibu rama anjeun. Geus sami duana kelaksanakeun. Urang syukuran ka Allah, syukuran ka ibu rama. Nah tos nyah naon ayeuna sae ka ibu rama kitu. Nganten zakat teh geus ayeuna rukun rukun Islam gitu. Sehingga kalau disarangkeun itu qorona Allah kana salat bi zakat. Allah nyarangkeun salat na zakat dina Al-Qur'an gitu. Aqimus salat wa atuz zakat eta. Lalu laksanakeun ari naon mah zakat mah salat mah eta naon hakullah eta. Ari zakat mah hak ibadah itu hak. Jadi hak Allah zakat mah pan hak ibadah itu. Hak naon hamba Allah itu. Salat mah naon ibadah badaniah. Teras ari naon mah zakat mah ibadah maliyah gitu, ibadah maliyah gitu. Bahkan saurang Kangjeng Rasul hasinu amwalakum bizakah, sok raksa jaga harta anjeun ku zakat, jaga harta anjeun ku zakat gitu. Tadi nasaktos Kangjeng Rasul, Kangjeng Rasul ngadugikeun ieu hadis itu ka para sahabat, hasinu amwalakum bizakah, sok raksa jaga harta anjeun ku zakat ka para sahabat teh. Ngalangkung hiji jalmi pamaget orang Nasrani. Ya. Ngupingeun kana eta naon ana dawuhan Kanjeng Rasul eta. Inalika Kanjeng Rasul ngarikeun eta hadis ka para sahabat, ngalangkung hiji pamaget orang Nasrani. Teras nguping kata hadis, hasinu amalkum bijaka. Eta langsung eta orang Nasrani teh naon balik teras mainana ngaluarkeun zakat. Orang Nasrani mainan langsung balik ka bumina langsung ngalakeun zakat. Nya mah eta gaduh naon gaduh ayeuna rerencangan kitu, gaduh rerencangan. Anu naon sok icalan ka mana ka nagara batur ka luar kota kitu. Jadi naon gaduh ayeuna rekan bisnis lah, rekan bisnis ngamodalan kan jualan kusa ku eta pamget
kur baturna ku rencana ka mah kaluar gitu. Terus naon nu janten sore ta eta urang sore teh lamun teh mah ayeuna Muhammad bener nyawarkan hasinu am kebijakah kami rek asup Islam arek iman tapi lamun tiang Muhammad bohong itu ku kami rek dibunuh itu nyagadunan rencangan rekan bisnisna nusok icalan di modalan kumenahanana itu teras non angkat kaluar angkat kaluar ka daerah luar hingga hiji waktos nuju naon calik eta aya naon ayeuna hiji kapilah itu hiji naon ayeuna jalmi kapilah anu nyanak serat ngawartoskeun yana hiji naon ayeuna golongan nuju naon angkat-angkatan dirampok dibegal hartana dirampas sadayana teu disesakeun gitu. Ngagebeg eta urang Nasrani teh hingga naon tagiwur hatena teh. Da naon ingat kan wejanten naon. Babaturan keur naon teh anu keur angkat bisnis teh harta manehanana. Sehingga cek eta si Onasani lamun teh mah Muhammad bohong gitu. Kukuni rek dibunuh. Wah sudah bingung teh naon tagi berhatena nguping aya naon ayeuna hiji kapilah aya anu dibegal anu ayeuna dirampok hartana seep sadayan tos naon bade nyanak naon pedang gitu reka maksud naon nyum Kanjeng Rasul sumping deui hiji naon ayeuna jami nyanak berita yen ngawartoskeun yen si A mah nyeta rencang mah teu naon teu kabegal teu ayeuna dirampok da kuring mah eta serat teh kuring mah disatukangeun eta golongan teu bareng jeung eta golongan kuring mah salamet teu naon teu ayeuna dirampok teu ayeuna beak harata salamat kuring mah cek eta ayeuna nasurat anu babaturan eta orang Nasrani langsung harita kene orang saeta sumping ka Rasul nyatakeun iman nyatakeun ayeuna Islam itu margi terus geun daun ka surah hasinu amalkum bit di zakat sok jaga ranjeun ku zakat lah saurang geun nya lah naon sada urang jalami kanu sok naon mah zakat mah bageur zakatnya sok zakat sawah malwantun nya malwan ah tapi anu kanu pedit mah itu kakanaon tas eta sok bae rampok kitu kitu eta jadi sorkan hasinu amalkum bi zakat sok jaga tanya ku zakat gitu ya prasadayana sehingga kan Rasul ngadau man manaan nafsu an khamsin mana Allah khamsan sisa jalma anu non nyegah kana dirina tinu lima Allah bakal nyegah kan kunu lima kata jalma man mana azakat min malihi mana Allah hib do malihi minal apati sisa jalma anu nyegah kana zakat na hartana maka Allah bakal nyegah nolak kata jalma teh tina ngaraksa hartana tina pancabaya jadi sisa jalma anu nolak nyegah tina zakat hartana dikeluarkeun zakatna kalau bakal dicegah mah diraksa hartana teh itu madiraksa tina non ayeuna pancabaya tina apa tadi gen non ayeuna tadi orang Nasrani wen tanon nonana contohna mehanana itu gaduh non babaturan anu non bisnisna itu kasalamet dasur kanjeng Rasul hasinu amalakum bijakah diraksa ku Allah itu jadi jalma nu sok
nyegah tina jakat mah kalau mah diraksa harta teh tina ayeuna pacangan pancabaya tina musibah aya we naon kitu. Kadua man mana usur mimma yarju minal ardi jalma anunan nyegah tina saper sapuluh tinu naon kaluarna jagat itu mana Allah anhu barokata min kasbihi jalma anunan nyegah tina saper sapuluh itu tinu kaluarna jagat naon tatani kan saper sapuluhnya nyatanen tadi kaluarkeun ta saper sapuluhna teh itu nalika naon eta hasil tanina teh itu maka ku Allah bakal dicegah tina kabarokahan kasabna mal barokah kasabna teh lamun panginan upami ayeuna tatani teras naon geus nisab zakatna tadi kaluarkeun saper sapuluhna maka ku Allah bakal naon mal barokah kasabna teh mal barokah barokah teh naon nya mal aya dina kasaean mal janten naon ayeuna dorongan kana kasaean lah sanes teu oge nya hartana tepen mal barokah eta bakal naon ditahan dicegah tina kabarokahan tina kasabna alika naon tatani teras ngantos nisab zakatna tapi teu dikeluarkeun saper sapuluhna gitu. Waman mana sodakoh jaman nyegatna sodakoh mana Allah ta'ala anhu al-afiyah jalama anunan ayana nyegatna sodakoh bakal dicegah ku Allah eta jama tina afiyah tina kesehatan di sodakoh teh tanpa nolbala bisa non ayana nolak tina non bala itu afiyah sehat sehat afiyah teh nonnya sehat batin afiyah mah sehat wal afiat kan sehat wal afiat sehat mah sehat naon badan tapi afiat mah sehat naon batin sanos ena badan naon sehat tapi ayoan hatena naon pasian panyakit ku Allah teh katetenangan artinya taeta paminoan jalma sok taras sodakoh itu bakal ku Allah dicegah tina afiat sehat batin afiat mah itu beda naon sehat wal afiat kan ya sehat naon sehat naon lah kan sehat naon hate batin teu naon bakal malayna panyakit batin sehat badan mah geun urang sehat wal afiah sehat lahir mah sehat mah bade lahir itu bat dohir tapi mah sehat batin jaman kaopat jaman naon nyegah tina doa pikeun dirina bakal dicegah ku Allah tina ijabah tara ngadoa nya mah diijabah atuh nya jamanan sok nyegah tina-tina ngadoa itu tara ngadoa pikeun dirina itu maka bakal dicegah ku Allah tina ayeuna ijabah nya mah diijabah da naon da henteu ngadoana ge nya henteu mata kurang sing naon sana ngadoa itu jajam ngadoa mah naon eta teh jaminan jalmi sombong jama tara ngadoa teh jamina sombong ge itu tara ngadoa mah sok ngadoa ulah naon lah nya jatuh nya juga nonon sok daro manon moal bosan ku dinon di pentan almoal moal bosan di pental beda jeung naon urang nya jalmi mah pan bosan sakali mah dibere dua kali mah naon bosan mentan hayo teh tah kitu kan tapi aloma naon ayeuna nalika panduan teh nyuhunkeun nya nyuhunkeun wae teh nyuhunkeun tamtak moal bosan aloma disuhunkeun moal bosanan aloma beda sarangna sifat urang urang mah bosan di pentan teh nya sasa kaliman masihan dua kali masihan tu kali mah meuli atuh mental we kitu kan bosan urang mah naon di pentan alo mah bosan bakal lo mah naon teresepeun ka jamil tara ngadoa teresepeun alo mah geu naon teu butuh kitu nya urang teh jamil anu naon seur pangabutuh sok nyuhunkeun ka Allah yakin bakal jabah yakin bakal jabah Uduni astajib lakum lakum bijabah ngan ijabah teh lain naon nurkeun ka hoyong urang gitu lain eta mah nurkeun naon pangrasane Allah Subhanahu wa taala ijabah doa mah nya bohonon di kontanan bohonon disimpan gitu ateh naon dihindarkeun musibah teh digantosan diselamatkeun ye adi doa ijabah doa mah nya ijabah doa
body kontanan dunya kene, bawa anak orang non disimpan ke di akhirat dipasikan anak, bawa orang anak digentosan, dihindar kena musibah, itu ijabah doa itu, di non orang dihindar kena musibah kita, di orang sing non sing yakin atau sing yakin dah kada yakin, jadi orang sing sering ngadoa, sing ulah orang ngantung ke ngadoa itu. Man mana al hudura ma'al jamaah man Allah anu kamal iman palatakunu imanu kamilan jalmanu nyegah tina hadir karena berjamaah bakal cegah ku Allah tina kasampurnaan iman maka teu kabuktosan iman teh sampurna jalma nutara ngahadiran karena berjamaah etat cegah ku Allah tina sampurna kaimananana sehingga teu kabuktosan eta iman teh naon mal sampurna itu jama tong antara hadiran karena berjamaah gitu kan pamegat tuh temenya kada naon sok hadiran karena berjamaah basnan iman urang teh na kasampurnaan gitu ulah naon ulah ayeuna nyalira wae itu gitu jantan swadayana babiat teh keman jakat ya. Tadi jakat teh nyata takhir ya tadi. Wayan bagi limurjiha ayuh ayuh rujuha parahan wasururon itu. Oge peryogi pikeun ngaluarkeun jakat teh kalawan ngaluarkeun jakat teh kalawan parahan itu. Bungah wasuran sanana bungah itu. Tibun nafsi saya hate gitu. Royal hak ningalikeun kana hak. Jadi pas ngaluarkeun zakat teh urang kada aya rasa kabunga eta bunga. Ulah naon sareng hate naon? Maksa geus anu kapaksa kitu nya. Ngaluarkeun zakat kada aya nikeun naon parhan wasururan wa tibun nafsi gitu. Jadi kada bingah eta. Sareng kana ku kabunga eta. Saya non mana itu ningalikan karena hak ya teh daras non hak dah hak baturnya hak batur gitu hak batur maya kurang non kurang aina dipimiliki itu berarti non kurang ngahak atau ngamilik hak batur orang teh mau hak batur namun jamin non anan hak batur teh dipasihkan berarti orang teh non nya non nya hak batur kada non tapi kurang di tadi pasti keuweuk urangnya kakaan kong di arah ke urang berarti urang teh nya nyak hak batur itu di kada naon kada ningalikeun kada disangka bungah itu suron saenon ayeuna di hate ningalikeun kana hak itu ya itu ulah naon asa kapaksa asa dipaksa atuh kopah tuh ulah ningalikeun naon asa urang kapaksa itu da eta mah tos naon hak batur itu. Tajibu wajib zakat itu pisain mimayati jadi wajib zakat na perkara anu bakal sumping kait nyata nanon ayana bakor ibil tait di mana kabuktosan itu eta nu ngamilik hartana teh kuron merdeka itu jadi wajib zakat dina non ayeuna perkara bakal sumping engke di mana kabuktosan eta anu ngamilik teh kuron orang anu merdeka sanes hamba sahaya gitu walau ba'don sanos ayeuna ba'don merdeka sebagian merdeka kieu pan abid tanya aya abid naon aya abid anu sadayana abid abid meles seluruhna teh naon abid aya abid mubaad jadi sebagian sapotong abid sapotong merdeka gitu jadi can merdeka seluruhna eta tah sanos abid mubaad itu eta teh ayeuna naon teu tiasa da kedah kuron
huron seluruh diri orang teh merdeka itu ente non sana sambas sambasnya tekedanon te wajib jaka sama saya mah itu jaka musliman muslim orang di muslim ayo orang kafir mah wajib naon wajib jakat orang kafir manya sanos-sanon bareng harnya tu wajib jakat lan sanes sama saya ena ada teu aya non hamba ena teu aya hamba saya tanya tama di damal ya saya mah non geus kumanon saidam saya mah rek dijual arek non ayeuna dibikeun amun isi rek non ayeuna di nya sapura dijadikeun istri katanya disetubuhi tiasa amat mah kitu da rendah martabatna kitu hamba saya mah kitu kapungkur zaman ayeuna jahiliyah kitu perbudakan anu teu usum mah da geus naon ayeuna geus dibebaskeun ka nyurot jadi teu aya ayeuna mah musliman muslim orangna teh orang kafir atuh wajib zakat sanos beunghar seueur pakayana teu wajib zakat bisa mesti wajib zakat tetep bakal disiksa kitu sanos ayeuna murtad wajib nu murtad mah da anu kafir asli teu wajib zakat teh nya kafir meles ari nu murtad mah nu murtad teh teu zakat wayana engke teh pas Islam deui dikodoan kitu. Eta mah naon hukuman. Jadi anu teu zakat teh nyaeta jami anu kapir naon asli. Kapir naon meles keti naon waktu naon lahir teh naon kapirnya urang kapir. Ari jami murtad mah asana Islam beunghar. Terasna ye murtad tah murtad. Tah tenon di tejakat waktu murtad aya boga pakaya nisob nya tejakat wayan angkete kedah ayeuna di ayeuna naonkeun di kodoan eta na teh zakatna teh mari eta mah pas salat nya kana murtad geus asup Islam kodoan salatna teh itu ari kafir asli mah nya kafir anu asli teras naon lebat Islam teu wajib naon kodo salatnya tapi di kodoan tapi anu murtad mah murtad jami naon murtad teras naon saminggu murtad lebat di Islam tah salat nu saminggu teh kedah naon di kodoan sabara rakaatin gitu nya saminggu teh itu gitu nya duhur sabara gitu beratnya hari kafir asli mah ana kafir asli ana 20 tahun dina naon kakapiran Kristen gitu nya teras masuk Islam teu wajib di kodoan eta naon rahmat ti Allah itu. Ari kapian murtad mah eta mah hukuman ti Allah. Artinya keunaon keur Islam murtad sabulan men murtadna. Sebi Islam wayana salat qodoan, qodoan salat teh bejakat. Upami naon enten sa bejakat geur murtad qodoan gitu, qodoan. Eta naon? Jadi kedah naon kedah milik naon eta teh anu ngamilik ya nu ngamilikna teh kedah huron anu merdeka gitu anu nos pas urangnya merdeka sahabat saya urang tas non kedah anu ayeuna muslim gitu orang muslim gitu orang muslim orang non bari muslimna sanes kafir atuh anu murtad mah eta mah tetep wajib zakat engke waktu kedah di kodoan gitu tos pil ibili dina non ayeuna zakat epina non onta itu na onta di zakat teh aya ayeuna rupi-rupi zakat teh 5 itu aya zakat badan aya zakat mal itu anu non ayeuna zakat mal mah zakat ayeuna naon ingon-ingon itu zakat ayeuna ngon-ngon onta tah bakor sapi gonam gitu eta ngon-ngon gitu henteu sadayana non ayeuna jenis non satuan di zakatan teh nya henteu itu disebutkeun eta onta bakor gonam kitu mana urang ngurus hayam gitu nya ayam atau urang merit paling kitu kana non eta mah dibisniskeun bareng
berarti karena tijaroh katanya ngurus naon hayam naon ayana pedaging berarti karena tijaroh senes hayam na Jakarta deh itu gitu tanya jadi tesana jenis naon ayana ngon di Jakarta ngurus naon mah urang ah ngurus ayana hayam ngurus ayana orang entog meri itu nya nah. Tapi mah ibil bakor gonam itu kedua musirat musirat nyata jajadian tak tamar jabib tamar korma juru anu sok dipake alap kekuatan itu jadi aina non tamar jabib terasna juru itu karena mah anu sok dipake di alap kekuatan itu sekabeh non aina tanaman di non jakatan kanon bonteng cabe paling kena mer karena tijaroh lamun aina di jual belikeun gitu gitu mun naon anu pake kekuatan ieu sami mah tarang naon kekuatan gandum gitu nya gitu teras dina naon ayeuna jakat ayeuna nakdun duit emas pidoh emas perak emas sareng ayeuna perak sarang ma'dan ma'dan warikas barang galian barang tambang oge rikas barang ayeuna harta karun teh lah kurang rikas anu dinaon pendem waktu jahiliyah teh eta urang sebutna eta harta karun sebenarnya oge ambal tijaroh nyata harta non dagangan harta dagangan sinarang ayeuna jakat fitrah eta non jakat jakat fitrah mah jakat ayeuna non jakat ayeuna diri eta jakat anu non eta mah wajib ka setiap ayeuna muslim gitu bae naon bae ayeuna murang kali bae sepuh teh eta ayeuna mah tadi nyata jakat non jakat tijaroh jakat non ayeuna emas bakat perak jakat ayeuna ma'dan rikas atami jakat non ayeuna tatani jakat ayeuna sasatoan eta mah ka paminon upami parantos ayeuna cumpon syarat-syaratna kitu syarat-syaratna naon aya nu syaratna naon ayeuna nisob anu kedah nisob oge kedah aya nu haul teh nya haul sataun kitu eta teh kedah naon kedah diurang palingna jakat naon diurang mah paling jakat ayeuna jurunya pare sina jakat naon tijaroh ayatnya tijaroh palingnya diurang paling naon jakat naon ayeuna dagang jakat ayeuna ayeuna tatani kitu nya eta pare paling geun dan profesi ka bisnis aya kan sebenarnya kayak eta kedah naon kedah dilaksanakeun ku ayeuna seorang muslim kitu margi naon margi khawatirna teh kieu dajaminon ayeuna nu sok niga jakat teh sok khawatir ayeuna suul khotimah kitu jadi khawatirkeun jalmi sok naon nyegah kana naon jakat dihariwangkeun suul khotimah gitu naon awon awon tungtung gitu bikarempan matak sok kana mun naon mah geus naonan da teu naon henteu ayeuna ageung kan mun sanaon pendina saton mun naon sakintal nya dina sapigen lamun naon ena onta kae lamun naon nisob da 5 kan 5 onta itu henteu naon onta nagen anu naon kagen naon ena ukuran agen benten ena naon ena teu konta deui kitu ku mesana mah domba henteu naon teu ngabeuratkeun teu ngabeuratkeun dan anu jadi berat eta naon nafsu na, nafsu asa nu hoream eta da teu berat padahal mah teu nu beratkeun kitu eta eta dina naon ayeuna barang atau naon harta-harta nu kedah di jakatan gitu kantun ke naon nisob nisobna sakumaha nisob naon ayeuna ibil kumaha nisob naon ayeuna bakor gonam nisob naon ayeuna perak emas gitu name eta mah nyebatan ayeuna harta-harta nu kedah di jakatan kalawan jakat teh
salah satu rukun, rukun Islam anu kurang kada dilaksanakeun umat Islam anu parantos nisab teu nisab. Aicah nisab mah urang zakat naon nya? Teu naon teu nisab mah itu zakat naon paring sedekah atuh urang sedekah sunat urang kitu. Tah itu mah sadayana mudah-mudahan urang pasian terkadaya urang tiasa ngalaksanakeun ayeuna naon kaparduan urang sadayana. Hapun ngasun kalepatan simkuring atuh ngaprasaranna. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.